Selamat sore, good afternoon. Selamat malam, good night. Selamat tidur, good sleep. Selamat makan, good eat. Selamat tinggal, goodbye. Selamat mandi, good jubar. Nah, nu penting baseuh kuring mah. Coba. Yo, dapat naon sih teh? Ai ngagerem juan dan juragan anom teh mata geuman. Da ieu hebatna wayang golek ti dieu, Pak. Naon hebatna? Bentenna wayang golek jeung wayang kulit di dieu. Sok Bapak nonton wayang kulit. Gatot Gaca dek ngomong teh tara ngagerem heula. Ukur kitu we iyoy. Tapi wayang golek mah Gatot Gaca teh memeh ngagerem teh sok memeh nyaur teh sok ngagerem heula. Ieu teh simul, Pak. Simul naon? Ye masyarakat urang teh masyarakat Jawa Barat. Ai Jawa Barat teh adalah Silihwangi, Silihwangi adalah Jawa Barat. Eta teh nanakeun siwi-siwi Pajajaran, Siloka Maung. Nu matak urang Sunda mah cenah lamun can silih asah, silih asih jeung silih asuh, urang Sunda can jadi maung. Lain maung nu ngahakan sato, tapi lain maung leuweung maung di dieu teh manusia unggulan. Nya ngan disimbolkeun maung nantinya kula. Leuheung peuting ieu cerdas. Bubuhan aya pangaresana Bapak Dewan ti Subang, Bapak DPRD, pangaresana Bapak Haji Manap, mulih di tanah suci. Alhamdulillah di pasian kasalamatan. Jeneng haji na luar biasa maparin beas sakarung tuh mogeun. Eta teh rezeki kudu loba silaturahmi jeung dulur teh kitu. Geuning beas teu meuli di pasihan ku Bapak Manap, Bapak Dewan. Sumuhun ti acan ke subuh tinu hajat. Ada bos. Mangga paman, nuhun kasep nuhun. Dina perkawis kalepatan sanaos timang no problem. Pak, naon ai no problem teh. Tobat. Ai gaul jeung nu pinter